sahabat ditaros ku Kangjeng Rasul. Istahyu minallahi haqqal hayat. Anjeun kudu era ku Gusti Allah sabener-bener era. Junjunan da abdi ge parantos isin ku Gusti Allah teh. Kumaha cenah cirina jadina? Lain kitu cenah isin ku Gusti Allah lain ucapan umum. Cenah kumaha cenah abdi teh isin ku Gusti Allah? Manistahaqqa haqqal haya falyahfadir ra'sa wa ma hawa wal batna wa ma wa'a wal yadhkurul mauta wal bala. Ciri jalmi anu sieun ku Gusti Allah saur Kanjeng Rasul, anjeun kudu sieun ka Gusti Allah saleres-leresna sieun isin ku Gusti Allah saleresna isin. Nu mana cenah jalmi nu isin ku Gusti Allah teh jaga anjeun, jaga mastaka anjeun jeung jaga pikiran anjeun. Jadi urang kedah ngajaga mastaka teh sareng pikiran anu awon. Pikiran otak urang kedah dijaga karena sesuatu pikiran anu awon. Karena ilmu-ilmu, karena pangemut-pangemut anu awon. Urang gaduh otak difungsikeun kangge belajar. Tah belajar urang ngajaga otak urang teh kumaha urang belajar kana ilmu nafi. Naon cenah ari ilmu nafi? Ilmu nafi teh nyaeta ilmu anu mangfaat. Naon cenah ilmu mangfaat teh? Ilmu anu mangfaat teh nyaeta ilmu anu ngakibatkeun tiasa taqarrub ilallah jeung watazallul ala nafsi. Disebatna ilmu nafi teh nyaeta ilmu anu tiasa manyaketkeun diri urang ka Gusti Allah sareng tiasa ngahinakeun diri anjeun, dirinya nyalira, ngarumaoskeun diri urang hina. Lamun urang ilmu urang nyaketkeun diri ka Gusti Allah, maka eta teh ilmu nafi. Lamun urang ladang masantren teh beuki caket ka Gusti Allah, tah eta teh ilmuna ilmu nafi. Lamun urang angkat ka majelis taklim beuki getol hajunna, tah eta urang geus gaduh ilmu nafi. Beuki caket kulantaran sering ngaos teh. Gitu. Lamun urang sakola oge, ladang sakola belajar ilmu dunia oge, da mah ilmu teh sanes ilmu dunia, sadaya eta ilmu agama akhirat, ilmu nafi sanes oge. Anu nyaketkeun diri ka Gusti Allah eta disebutna ilmu nafi. Lamun ilmu nu ngakibatkeun jauh ka Gusti Allah eta ilmu ghairun nafi. Gara-gara boga ilmu jadi takabur, gara-gara lima masantren hayang disebut Pak Ustad, hayang disebut kiai, kulina masantren teh eta ilmu takabur. Jadi takabur lain nafi eta mah nyak jauhkeun ka Gusti Allah. Gara-gara masakola luhur gaduh gelar doktor, profesor, hayang disebutkeun profesor, doktor na teh kitu nya. Nah teh naon gara-gara jauh ti Gusti Allah. Gaduh naon sifat takabur.